Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Ila hadratin nabi al-mustafa muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwaji wa duriyati wa libati wa liman nawala fi baiti ajma'in. Qulu sayyidi lillahi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi barakatihi wa bi ulumi bidain al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi atini mahabbataka wa marifataka. Alhamdulillah pribadi kekayaan sehat walafiat, mudah-mudahan para warga sing sadayana sehat, sing barokah sadayana, sing barokah segala rupina. Biasa petepang lewat petawang wajah, soksana haus berbados, tepang nasrat perwagi sadaya melalui kajian dina YouTube. Mudah-mudahan tengirangan karena kasayang. Sama biasa saya tak acan ngajelaskan anu sajelas-jelasna urang ngalubah ulah. Mangga dibuka kitabna para wage para santri ngagaduhan kitab Fathulmuin. Kata Nabi Ana. Bismillahirrahmanirrahim wa ala nawisasin jeung wajib kanu boga panyakit besep. Naon mubadaratun dagancangan bisolati kalawan sholat. Walau akhoro maka lamun ngahirkan si jamaah lima selatihan karena maslahatna sholat kanti dari jamaatin seperti nungguan berjamaah awal jumatin atau jumat wain uhiro sanajan diakhirkan itu sholat an awalil waktu tina awal waktu wakadi habin jekinit ila masjidin ka masjid lam yaduruhu maka henteu madarat itu tahir karena itu lam yaduruhu henteu ngamadaratkeun itu tahir ka itu jalma atanapi ka itu salsin. Para wargi sadayana tetap jalma anu boga panyakit beser mah teu meunang diawalkeun wuduna. Wajib sanggeus datang waktu adan ngalaksanakeun wudu. Teu aya pendapat kan tapi teu aya keterangan anu boga panyakit beser kudu aya nama wudu memeh waktu. Tapi wajib sanggeus datang waktu. Tah, keur jalma anu beser di samping wudukna kedah asup waktu sholat. Kumaha sholatna menang dingkengke? Jawab kumuswani wa ala nahwi sasin mubadaratun bis sholat. Temenang te pikeun jama anu boga panyakit beser termasuk jalmi anu boga panyakit hitut bae termasuk jalmi anu boga panyakit istihadoh. Maka wayahna saenggeus ngalaksanakeun wudu dina waktu sholat, sholatna langsung laksanakeun, teu meunang diengke-engke. Beda jeung sehat. Urang sehat ya, wudu memeh datang waktu sholat boleh. Geus datang waktu sholat teu langsung sholat, ngopi heula, ngudu heula, boleh, boleh. Pikeun jama anu sehat. Wudhu na jam 11, sholat lohor na jam 1, menang. Pikir jama anu sehat mah, arican batal wudhu na mah. Tapi wayahna pikir jama anu boga panyakit beser wae, hitut wae, istihadoh getihan bae. Maka wayahna di samping wudhu na kudu asup datang waktu sholat, maka sanggeus beres ngalaksana kudu
kudu langsung wajib ngelaksanakan sholat temenang di engkengke. Namun sholat sorangan kumasna lamun berjamaah datang nasi imam terada telat urang nungguan heula apakah boleh? Tah iya mah beda masalah. Tadi teh lamun teh mah pikeun istri di bumi wudu datang waktu sholat wajib harita laksanakeun sholat temenang di engkengke. Bunda laki hayang berjamaah dibolehkeun teu jamaah nu bese? Boleh. Tuluy teu ngalaksanakeun salat teu langsung? Boleh. Ieu mah walau akhoro limis limas lahatiha kantidori jamaatin au jumatin wa in ukhirat an awalil waqti wa kadiha bidila masjidin lam yaduruhu. Teu matak jadi madara ngahirkeun salat pikeun jama anu rek berjamaah atawa rek ngalaksanakeun jumatan. Leuwih alus salat berjamaah tinimbang sorangan. Tah ieu mah jama anu boga panyakit beser geus ngalaksanakeun wudu datang waktu salat kusabab rek berjamaah salatna imam can datang urang nungguan heula teu naon-naon. Kan ceuk tadi mah anu salat tanpa berjamaah nu salat sorangan wudu datang waktu salat langsung salat harita laksanakeun mun salat sorangan. Tapi lamun berjamaah mah aya kebijakan, aya kamurahan, aya perbedaan meunang nungguan imam salat. Artina urang geus datang waktu wudu, waktu datang salat, urang wudu teu langsung salat nungguan imam datang boleh. Termasuk jumatan itu maksudnya. Eta diantara penjelasan tentang masalah nuboga penyakit beser itu tae saran anu istihadah beres tah syarat wudu kantun para wudu iraha tunggu wae tengah mainan insyaallah bersambung mudah-mudahan panjang isua sadayana amin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.